daun tangan dia mah udah ulin aja. Din kemana gan? Tempat biasa curug orang baru samperan baru dah. Ayo orang kayu masih todolan udah deket. Juga ya baru dak di darinya. Ayo. Jan, borak dari dia sih. Kita pas sama darinya. Jika nama masuk ground kemana? Mana segala ku urang. Do. Mana mah 30 ke era atau punten-punten. Sorry, jika surat setegar jangan do. Kumaha mana setegan? Buka ulang main nyawa lain kepolongan. Udah bodak di dari yuk. Dari dia juk bae mah. Ayo dar kayu mah. Mana si Toldona kan? Nah, itu tegangan urang. Kade bisa tinggalin teh lah. Geramai di luar. Orang-orang can abus pantun harus ditutupan. Nolin kejar rupan mainnya bagaimana? Toldo. Gara-gara mana orang jadi hayang modal. Udah mana mau pegawaian modal jeung modal. Geus geus adi lanjut teh ulah pas saya wae. Kebenaran aja orang ada dekat nyampuran dan ngajak ulin. Ulin ke mana? Biasa wae kan curug. Ayo terus lila. Ayo atulah. Tapi kalau orang modal heula. Bentar. Pepena ya. Oh, alasan mah tadi teh aya waktu sama bareng kami di coba bilang. Nyatu. Kum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum gitu. Nah, maaf assalamualaikum. Waalaikumsalam tah gitu. Aya naon baru dah? Urang among. Mau mana? Ke curug. Ayo. Kalau atuh cenah keletak we aya naon. Itu sebenarnya baru banget sadar yuk. Mana tuh? Udah karawannya kan ini. Nyarek ulin atuh, kira aku berek balanja. Ini apa biasa sama makan. Da atuh mana mama kujung nanya ka dia teh nyarek ulinnya Mas. Kenalan marane? Mani maneh sarwana jeung si Tika nyaho keur arulin. Da maneh mah lemut atuh. Di garande. Oh, suka yang modal hari juga gandeng deh. Kita sok ngomong modal-modalan we sok geuleung yang masuk cara bisa dahar. Nah maneh beuti sebut anu pisan. Bener ngaran kurang teh mah. Ganti lahir nah. Orang teh sok minang modal wae. Jadi kudu orang teh disebut si Nah, tadi disebut si modal atuh. Kegenahan jeung lucu we ngaran teh si kinu urang ge. Itu Urang ge aya pepanjangna, maneh hayang apal teu? naon? John Tower soalna keleutik urang minang labuh di Gudabel di Jurahro tapi ka John Towerna tapi GGG orang mah anggar we kaset. Oh gitu. Kalau tah urang apa ngaran maneh pepanjangan naon? Naon? Nya tolol nya bodoh. Apa ngaran pepanjangan maneh gar yang apal teu? Naon gitu? Tegableg ka era. Tong sok itu teko tadi orang tong saling gorengan batur ngarantai ke doa kan ngabogaan anak. Sore we mapen. Nya. Bisa orang marahin kobak ya, marawa koina teu. Kumaha main kobak teh? Biar orang teh kudu boga koin, duit yang lalombangna,
deui duit koin eta teh. Asupun kenal Mang eta lamun asup. Jadi milik urang. Mane boga teh pen koinna. Guru sarua jeung judi harus atuh hari kitu mah cek pausan oge judi teh mangrupakeun dosa anu gede nah marana yang boga dosa anu gede. Tapi dah heueuh. Kumaha tuh berdak tong main kobak, main naon atuh sok? Kaleci mending ge. Mana teh eling dinu kieu dek main keleci nyari nyuwun nyala babatu. Benar we tol jeung bodona teh. Geus wae mah urang abecian numpul bener ieu. Ayo. Ayo. A B C D E F G H I J K L M. Naon bubuahan tinu M urang mah mangga. Urang mah manggis. Manggu. Manggu jeung manggis teh sarua teh. Heeh, martisa we. Naonnya ti, mana kepikiran tuh? Itu. Ya itu bara lagi, mana buah naon do? Marjan, Liur ah mana mah? kan Marjan ngetinu bubuahan. Dulu itu nah. B C A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S. Bubuahan tinu S sok euy, urang mah samangka. Sirsak. Salak. Ah, atuh nining buah naonnya? Si jeruk. Jeruk lemon. Habis dikit salak. Emang bisa tuh. Lu asal tinu bubuahan we. Oh, aku memaneh we. Ah tebaralek kemarin mah. Apa tuh kemarin si Joni di Tasare si Inungna Indoma. Wah, pedah naon gitu. Pan ngawadul ka Inungna babaja dibere jamu di Pak Haji padahal menang mau. Terus ya, pan kamari ge abdi nu pas keur maok mah, terus tadi kan nanyakeun, engke jakeun si Joni. Palingan atuh maneh muka ka dibejakkeun. Ah, ada si Titi mah tukang aduan. Itu nyangkanya si Joni teh hubungan. Jadi tukang maok, jadi tukang ngawadul, ih amit-amit. Astagfirullah, geus nah jadi ngagorengan batur yo nya cek Pak Haji oge saha wae anu ngomongkeun ngagorengan batur sarua jeung kadahar bangke dulu teh sorangan. Ceramah wae. Kayak itu tong dia ceramah mah di masjid. Istighfar mana teh tegar di ceramahan teh lain salah kegituan. Istighfar. Tah kieu nu tara ngaji teh. Jadi tah nyebut istighfar kalah ngomong istighfar. Lain kitu gar, astagfirullah gitu. Astagfirullah lagi. Geus ayo orang ngojay, genah keur panas kieu mah. Oh, dek ngari lu ngarojay mah. Wah, orang merek congklak weh. Aman, kera balik siang murid. Nya mak, ayo ah, palagi. Dan sok, jadi gampang. Sok. Kak, ciwik.
Coba lihat. Kenapa marah nih?